Teu nyangka eta tukang bakso kuat-kuat teuing nya. Aing sakieu kuatna sampai karingsak nyelap. Si Sofa sial jasa. Emang pokokna kudu nyieun perhitungan aing mah. Aing nyangan budak heula nya. Pokona mah kapanggih gebugan. Bang. Nah, aing mah bareh keneh aja urut ribut jeung tukang bakso teh. Sarua aing ge. Gagah lin. Cangkeng aing. Wah, ya aing untung aing. Henteu ya. Oh, Cukup mah tuh eta. Eta mah si Samson beureun, ya kuat gas aja. Buukna panjang dilin. Aing penasaran ja. Kurang ieu minta terawang. Asa Saya buka kenalan teh. Aing boga sih. Saha? Roy kaos kaki. Oh, Roy kaos kaki. Aya. Di lembur mana? Di mana? Aya lah di ditu. Cek aing tunjukkeun. Ka ditu naik. Ayo. Weh, cara. Aing nyangan sia di dari ieu karumpul. Di sian di. Aing tadi jaran sia. Karena kena tangan. Wih, aing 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 jasa aing ieu kang api lah. Kudu urang kudu nyieun perhitungan. Pokona mah dak aing mah kudu urang kudu nyieun perhitungan. Sarua aing ge. Ngerti Aing aing. nyeri. Cangkeng Sarua aing aing ge. bangkingan. Ayo lah. Ya urang eta heulaan nyangan jelema rada-rada ngarti teh pinter gitu saeutik mah. Aing tadi geus geus ngebahas tadi Roy kaos kaki. Naon ngarasa ngaran? Roy kaos kaki. Kaos kaki. Oh, julukan hebat manehna mah. Bisa nerawang manehna mah. Di mana lemburna? Di kampung daerah ya. Kampung lieur. Dekat itu ayo. Ayo teh. Ayo. Aing teu ngarti aing mah lieur aing jadi Deket jasa. ya, deket. Apalagi aing. Woi, Ayo sih Bang, perasaan jauh amat. Tah deket tadinya tah. Ayo. Oh, jauh amat sih. Sih Bang. Tah ayo urang geus deket ya. Wah, aing sampai Tah pokok tah. Bisi. Iya. Bangga. Tanyakeun ya. Tanyakeun ya. Mang, ini Mang, Mang tanya ya. Si Roy kaos kaki di mana? Kaos kaki. Iya lain teu salah mah tempatnya ya. Iya di dia emang tempatnya cuma lain urang, nu Royna lain. Iya, Urang sama mah emang. sebagai asisten. Ari Di mana? Segala, nah, jelas kan ibaratnya nya paranormal harus diawasi. Tapi tadi di mana ya tamahna? Tuh di situ tuh asalnya tuh. Oh itu. Di kos lalai amatnya. Oh, ya kos pemburu janda aja beungeut mah. Beungeut angker. Aneh amatnya. Lieur ge bukan dulu lah. Mang antar Mang yuk. Hei, berangkat dai. Kira-kira bisa diganggu teh nya? Bisa main nama 1 2 kali 4 jam non stop. Ayo. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Nganter. Ayo. Pas aing datang nih ramean amat sih jelema aya perlu naon nih ka hareupeun aing. Geus serem amat dah. Cuma bawa bangke. Bangke. Ini bener tempatna. Iya bener tempatna. Coba mah katakan. Mbah, Naon sia? Itu tuh aya tamu. Tamu di mana? Teu nyaho di mana bro? Coba perkenalkan diri. Aya naon dari ka dieu? Iya ya Mbah ya, urang boga musuh bubuyutan. Heran eta tukang bakso tapi kuat. Urang opatan sampai ngajongkek. Kedeung, ku aing ditarawang heula. Kira-kira di mana tak, Mbah? Kekuatanna? Aing nyaho dari kabehan kekuatan manehna dina naon? Naon tuh? Di buukna. Di buuk. San buukna panjang lin. Kudu dinaonkeun buukna, Bah? Pegatkeun teh hiji. Nu konengna lain. Oh, Aya konengan teh. Wih, aing mah bingung ya gagah zaman urang begatkeun kumaha. Geus Wah, gitu. gila ya manehna. Lemahna bae, boy. Ka imahna bae bu. Sugan bae HS nya na. Tiangan Tiangan, heula. tiangan, tiangan. Urang imahna mah teu nyaho nya. Sugan kuliling ah, sugan kuliling deui. Ayo lah, ayo. Ayo. Ayo tiangan. Oh, tuh Mbah nya. Nuhun ya Mbah ya Mbah. Mbah nuhun Mbah. Ampura teu bisa ngapuran, teu boga duit. Bener ya nuhun dong ieu. Woi ka aing. Woi ka aing woi. Ayo nuhun Bah, nuhun Bah. Oke, oke. Ai, kita batu sembarang ambe teh di dinya. Istirahat lah aing lah. Capek ja, cari maghrib rumah yuk. Balik bae yuk lah. Pagi-pagi ja. Tutup bae yuk, ya. Urang balik lah. Baik lah. Tukang bakso nu kuat bae dak. Launan, launan, salah ieu. Anu cak si Roy kos kaki teh. Bang. Udah dipicir. Ulah dipicir, ulah dipicir. Budak. Budak nih. Kuatan ieu dak. Dendam aing terbalaskan.